Ba, tepangi jeung Mang Anos. Oh, termos. Iya, aya termos mah ya. Termos aya ya. Tuh, cai ngegabul keneh. Rek naon atuh make nanyakeun termos? Lain nanyakeun termos, tepangi jeung Mang Anos itu ragrag topi. Oh, rek merek kopi. Oh, atuh ai ngareunah euy nya wayak ieu aduh. Mana kopina kadekeun? Lain kopi-kopi, tepangi jeung Mang Anos itu ragrag topi tadi teh cenah rek ngarainyu. Kalah rek nganyuk heula cenah. Aing mah. Ampun, sugan teh geus semawa maneh mah borong geus diciptakeun ayeuna euy istirahat ngalagedai tuh, ngalagedai nginum kopi ngeunah meureun cenah kalah rek nganyuk heula jeung jiga atuh rek eta. Jig. Yeuh, lain jig. Kamana tepangi jeung Mang Anos itu ragrag topi tadi teh cenah rek ngalainyuk jang hewan balanongan. Oh, dagoan. Aing mah rek nganyuk heula kudu di dagoan heuh. Yo tapi keun kitu ge aya mah rek di dagoan lah sabar dalila keneh meureun istirahat teh ya. Oh, jig atuh rek nganyuk mah. Yeuh, lain jig. Tepangi jeung Mang Anos. Ya, aya termos mah iya ya aya ya. Caina panas ngeunah ya jig atuh. Ya, teu nanyakeun termos, tepangi jeung Mang Anos tadi teh ragrag topi. Urang ninyuh kopi jig aing mah pan begek geus nyaho rek ninyuh kopi pan rek nganyuk heula. Yeuh, kalah nganyuk we. Oh, jig. Tepangi jeung Mang Anos tadi teh ragrag topi tadi teh cenah arek ngalainyuk. Jig rek nganyuk mah di dagoan di tadi oge pan geus pogo rek nganyuk heula maneh oge. Gawatkeun lah. Hayang santai surantai bari ninyuh kopi yeung ngarareunah. Gawat jig. Yeuh, lain kalah nitah nganyuk we. Di mana tepangi jeung Mang Anos tadi teh cenah tadi teh arek ngalainyuk. Tuh arek nyeuhan balanongan. Di dagoan eta oge jig di dagoan ye. Geus aya siapkeun ieu na jig ini di dagoan. Lain jig tepangi jeung Mang Anos. Ieu termosna mah ye aya. Euing tuh ragrag topina ieu. Tah. Tadi teh arek ngalainyuk cenah jang nyeuhan balanongan. Jig di dagoan jig di dagoan rek nganyuk kopi mah. Pararusi ditanya sabenerna. Ayo ngebahas eta di dagoan jig kopina mana kopi teh aduh aing ikeun di dagoan lah ngareunah euy ngalagedai kieu da mun aing mah rek melek kopi teh bari jeung mawa langsung lain ieu mah nanyakeun termos heula ai kopina can siap geus dak jadi ripuh kitu tah ngadagoan euy nganyuk meureunna ai rek mawa kopina mah bisi eueuh termos meureunna kitu heuh dagoan ku aing nepi ka jam sabaraha oge ieu lah dah hayang atuh istirahat bari ngopi teh ngeunah tumanina ngan pada lila meureunan euy kudu radang ulin heula ieu mah